Selamat datang di episode 38. Selamat menyaksikan. Boh, sieun ku bangsa makhluk gaib, makhluk nyata, nyatana urang manusia nya. Taku ngadawamkeun maca ayat kursi mah bakal ilang, bakal leungit nya. Nah, malu ngadeukeutan jin, setan, jurig, marakayangan, moal, majum. Hah? Majum. Majum ge moal mal de mal daekeun, mal beukieun majum ge nya. Heeh. Eta ayat kursi teh anu unggulna teh ke bakal dites ku Pak Pohad saha anu tiasa maca ayat kursi nya. Sok sa ojak tiasa maca ayat kursi. Tuy. Ayo. Tuy. Ya. Tuy. Awan. Ta. Tuy Pak, tuy, antuy. Tuy. Ayo, tuy ka pinter. Ayo, sok. Sok. Yo. Eh Pak, bantu atuh. Bantu naon? Kedap, Pak. Gaya-gaya naon? Padenya nak tulah kaca. Ka kenaon kaca? Kangge maca ayat kursi. Ayat kursi nya maca ayat kursi kun make kaca. Coba, sok. Nah. Tuy, baca tuy. Oh, baca cenah. Baca bari nempo aya nya baca cenah. Baca teh. Bener teh, sok cepat Ustaz. Sok. Sok cekelan ku Wawan. Sok teh. Baca teh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Tenang, tenang. Baca. Lanjutkan mau atuh. Wawan, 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 Lila, Wawan, ayo orang sekolah moal. Wawan, tasi utep nyamper, Wan. Aduh, eta budak. Ye, udah. Geras mana geras sekolah, sekolah. Kaburangan sari di sari doi. Astagfirullahaladzim. Udah. Tegera budak teh. Wawan, sekolah moal. Wawan. Kenapa, Tep? Pegawai nulanya, kudingnya. Nah, orang mandi lah. Arul. Ka dieu teh, ka tukang. Tukang, Pak. Heeh, ieu keur aya pagawean lah. Pak. Mana? Arul apa? Eta. Arul teh keur gering. Teu bisa sakola. Guring naon? Nyata panas. Nyebret panasna oge. Kumori masa lin cah? Eh, dah ini kerana kering mah hak Allah nyamperin kudu keringnya kering. Iya, we nitip suratnya. Mana ke guruna bejakeun kering. Kadenya pohonnya kadenya. Mohon Pak. Pastikan ke ya ke guruna ke guru Arul ya. Apa nya? Ya. Nun. Ya, nun kasih punya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entah si Utep si Wawan kemana Tep? Tiba kene cenah. Ya Allah. Wan, Wawan. Kaluar di buru kan sare di kamar mandi. Astagfirullahaladzim eta budak. Udang sih, udang di banyur. Banyur, sok di banyur, sok di banyur. Sok di banyur, sok di banyur, sok di banyur. Keluar. Mandi lagi henteu nya meureunan da tiris.
pandangan guru keras. PR, kalau buatan PR fisika bahasa Indonesia oke ah, kurang penting ketiga wayang, dicoba aspek ah ya sih ah, sah, aku di sekolah. Tih tih, kamana isu isu sekolah? Kan juga tuh Didi kalau nggak suka, keleh oh gimana mah? Sudah gue nela Didi. Sekolah pokok keburangan. Atuh tinggal itu jam sabaraya tuh isu kene. Mana isu kene? Itu maksudnya teh matahari na tinggal di deket kene. Kalau mau atuh mesti diheula jeung urang mana ke bareng kurang dianterkeun lah sakola. Oh, waduh. Waduh mah. Sudah gua mah di dieu. Kadi mana isu isu tuh? Ke mana? Mau ke barangan. Waktu tinggal budak awalnya karek laliwa. 85. Marma 100 dah tapi setengahna. Iya teman. Tuh, yak, ayo sekolah. Ayo, kela tuh sak kedengen lah dagu. Isu kene kela tuh tuh. Yok, oke yok. Isin tuh mah kurang diantirkan bareng yang orang. Di gue, tidak lah. Ya. Ayo kuburu ber. Oh, wah, kerek bareng si orang isin tuh mah. Barengan, barengan. Di gue tidak lah. Ya, waktu itu payin lah ya. Mohon atas. Satu tidak lah ya. Ya. Ayo aja, santai. Nanti hati-hatinya. Ajak ah pokok burangan. Ah geus hayu minum mending jeung urang. Kumaha? Ah hayu pokokna mah minum jeung urang. Mohon. Ajak teh hayu minum jeung urang. Tah tuh kali-kali atuh maneh teh jeung urang. Tuh jakur diapakeun? Apakeun ku naon tuh? Da teu asu. Mo apa ka nyawan? Ka nyawan sah tuh. Suwati geus suwati teh bejak ka ibi urang. Oh kumaha di sakola lagi beda kelas jeung si Wati nah bet. Kudu dibejakeun namanya heun. Kudu diapakeun? Mo mau diapakeun urang nyen surat urang. Surat. Oh dibungkeun surat atuh. Urang sakalian jeung urang. Urang pangnyenteun mana suratna. Rasa berenang itu tuh. Nah berhak. Oh, dua delapan, yang lari kepada nama Tui, Tui, mana kelas 2B. Naon, alasannya naon? Sakit tuh? Ah mau percayaan tuh, biar aku mana sakit. Izin weh, izin. Ah, izin weh ya? Izin asal keluarga. Mana boga keluarga? Paninung mana ya ke Saudi? Aku mbak tuh ya. Makan deh lah, keluarga. Acara keluarga. Pan orang keluarga mana tuh? Pan orang jeung si Wati. Mitoha, mana kan dulur na, orang kan dulur mana? Ini kan acara keluarga ya gitu. Tanda tanda tangan ini masih Wati Mitoha. Tanda tangan asal Wati. Tapi kemana itu kita? Nah, nah. Anu ngobrol ke sekolah. Angkat orang ke sekolah mana? Kadinya deket iya. Mana iya mah ngeus we mana tong sakola mikeun bobogohan we. Heh, si noong dah. Lung we. Mana atuh daek teh? Jeung si mani mata jengkol. Ih. Mung. Ngeus we jeung si nani petet mana? Mana atuh jeung si Dayi Abi Moli? Abi Moli, ini mah yang Abi Moli. Ih. Mana ngudut? Ngudut. Nah, mau cicing mah.
mundur. Jadi gaul tuh itu. Mana yang gaul tuh? Kerokok yang gaul mah. Bukannya nguan jat. Mau ngalik kenyang usaha tuh tinggal di usaha sehat cek nama gue. Kurang esok didi ya. Arik mah. Diajar Arik mah. Kok yang ajarin ya. Iya. Pakai kertas ya diajar mah. Bisa. Pakai rokok he-he. Bisa ya. Iya lah sarua dah. Kumaha? Kurang cenut. Di tiup apa dikenyot? Dikenyot lah. Dikenyot. Kenyot. Oke. Dibalik gitu. Itu. Mau bayar gitu. Eh, ngena ya. Ngena tuh. Pak. Pak. Untung ngena. Diajar mah kudu pakai kertas heula. Ada mimiti mah emang pahit tuh. Kelaan mah moal di ditu tuh urung pareung-pareung. Benar, benar. Ini mana? Sedot, tuh sedot. Bisa orang nganterin surat mana ya? Kalau mana? Bisa diapakan? Dah gua main di dia. Ada yang mangkat, manusia awas pun mangkat. Awas babatoknya, punten. Awas sampai mau balik. Lagi ini tuh. Cok, mundur temen bau. Aneh kok sih bilang kita itu Mar Jak. Ning mana mah kalah mangkat. Tepu gua sorangan di tunang. Gua naon tuh urang sakedeung oge mana mah. Lila. Kurang buru-buru ieu. Diberakeun tata surat. Henteu tuy. Tuh urang papanggih jeung Pak Asep wali kelas urang baheula, mana mah lain ngomong. Mana wali kelas Pak Asep. Urang diajakan ngobrol di ditu rek naon cenah budak SMA cenah rek ngantukeun surat, Pak. Mana teh sakolanya? Kitu kalah jadi ngobrol jeung urang. Tak isukan mah bikin diku mana? Nangge isukan. Diapakeun meureun ayeuna? Moal mah diapakeun, tenang Pak Asep mah babaturan urang bejakeun we. Puteran si Ojak gitu. Heuh, kamari pohoeun si Ojak rek mikeun suratna. Tuh buku mana ye? Itu ah. Mana itu ah? Atuh. Mah mah kalen jagoan di ditu rek. Rokok deui ah. Mana di bawah? Ya rokok mah. Jadi jadi gue tinggal kita ngerjakan tugas di luar. Kenaon sih Wan, mana ini kebuk-kebuk tinggi sih gudang. Nong ke sekolah aja si McDonald tuh tinggi sare. Kemake lala aja si McDonald emang sare. Kemake nyawa isukan ke sekolah. Kuting deh. Jadi ini tugas di luar waktu di jarol deh. Ah. Mang, Mang. Di tukang es ayeuna. Heeh, di tukang es rek beli mah. Mus boga tuh. Oh, eta mah esna beda tuh. Ieu ya esna ye, buru es dawet. Yang geus satu hiji. Hijinya. An ladaan. Majar baso di ladaan, es dawet ieu mah. Atuh da mimitina. Tukang adu hayam, ayeuna jadi tukang es. Hayam-hayam, es-es. Naon weh, atuh usaha mah, penting mah halal. Halal, halal. Di mana aduh ayam halal? Tuh, Mang Ayum karunya. Naon? Baladna. Balad naon? Aduh ayam. Geus tong ngomong wae ayeuna mah. Rek meuli moal esna, Bro. Buru kan ditu, tuy. Satu jak. Naon atuh? Urang meuli. Meuli ya? Heeh. Oh, siap. Gua kolokna. Ya Allah, si belentoy si ganterek meuling lah, ngahina sia ka aing. Awas ku aing sia, amprok deui. Imbal wae. Cing tumar, urang teh kergesel.
tadi ulangan baru dak ewe urang teh ngapalkeun nyaung si urang teh ngitung kancing we baru dak saha emang na si Aru si Entuy Emar sinarian geuning teh bareng dumuk ewe teh nepi ka sakola apanan tadi teh Entuy angkat angkat mah angkat hati tapi teu nepi jika nama si ojak dah cina arek dianterkan cintu itu nepi ke sekolah pak ojak mah tapi asa bager dah udah bager di harapan mati mah nyantau satu tuh ngambek wae Gimana nunggu tepulnya? Cus nak Yun bi mah seres bombon. Sabaran bi. 50. 50an. Iya. Menta wan. Kan menta tuan. Wan. Menta. Hei, suan. Menta tuan. Hai, aman ya? Oh, yang itu. Geleman urut orang. Kita macis utep iya tuh. Ya. Minta tuh beletuy. Nah. Aisnya mau buka es teh. Minta. Ucing atuh lengona tuh nicep pengana, orang nyep pengana. Mana masuk di? Pisan aja. Tangga. Di pencet beletuy. Tuy atuh tuy. Karek saeutik tuy. Tuy. Mau tuh jak ngeun. Mana mamah ni koret tuy. Mau lihat tuh. Menta. Tuy atuh tuy. Hih, aing. Areum deui. Aya si teh. Tuy tuy tuy, si teh. Entar. Kadieu, kulana ojak. Diuk kulan aja kulan kulan heh ayo tuh es teh mana tepur mana ngarokonya eh es yang ngaku ngaku ngesok mana nganjuk abi ela kan rokona itu nganjuk kurma yar sawar tuh bener mayar sawar es ya kurang bejakin sih ke bapak mana ngarokok nganjuk gak bejak sama disiksa mana juga orang tunggu tuh aja ah kok yang bejakin ah naon ini ngerokok letik-letik jajarkan gue sama nih ngerokok sok sih ya udah ke SDK nih teruskan gak sih wawan udah betul ngerokok wan, cutep ngerokok tuh? Cinta apa cina tuh ngaku ngaku wan ngaku wetep mana mana kali duitnya mana sok boga sesa bekalnya sih ya kadiukan kadiukan mana purukan mana coba sabar aja sesana bising dibelikin rokok, enggak suka ojak we. Itu balik. Tong ulin. Ngarok kletik-kletik. Kletik-kletik mesti ajar ngerokok. Yak, nah, mau naon nih? Naon ah. Hah? Mau naon? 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 Kertas. Kenapa? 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 Mana dia rasa cenat tengah lah, cuy? Nah, on, cuy. Nah, anjak nyen kapa? Nah, on. Ah, ayo, ayo. Udah ketik kemah cicing. Kemahnya, ho. Banyak. Cuy, cuy. Cuy, buruk kan, wah, cenat. Cuy, cuy. Ayok, nyantos atuh wati sareng emar di payunnya. Nya, hati-hati. Ayok mau we. Bade di antos ke we. Tekedah aja kayu mangga, aja pantai lawan. Kurang teangan. Nah, enggak tadi gede dia orang mah. Tuy,
Non. Mana itu sekolah diapakeun tah? Oh, bener ya ngaporong teh. Halus ya. Halus apa? Ulu eta. Hah? Loba-loba teuing bajuna dina karanjang. Woi. Mana ada asup-asupkeun teh dibeuli. Yang arek atuh, yang semoga duit dibeuli. Cih. Eta teh karanjang paranti balanja, lain wadah runtah. Lu atuh arek kenal. Udah beli. Bener ya. Bener. Nah kita atuh halus. Anu tos kalebetkeun acukna kana karanyang, tong hilap di pesernya. Hayu burukeun di peser, tong disimpen hungkul. Beli sih, ha? Asupun ke karanyang tuh jangan belanja, lain yang wadah runtah. Beli sih Semar. Ah, Dewati. Ini apa nih atas meser? Tuh, nucan meser mah tuh. Eta. Sing si Arul oge. Naon ka urang ah? Mane sih mamawa? Naon? Heuh, mane mah mau sintuy kan? Teu sekolah. Teu itu mah sintuyna eta mah nu daekeun lain urang. Naon ka urang mane mah? Mane oge nu nangilu. Diapakeun mane jeung si Arul coba? Si Arul dong teu sekolah. Naon urang mah teu mah si Arul sintuy hungkul. Waduh. Ha, si Arul teu sekolah. Mana tuh si Arul mah teu sekolah ada gering. Waduh, ini ngirim su. Hah? Aduh. Naon emane? Poho suratnya tadi berekeun. Hah. Siapa mane? Carikan satu ikan. Lain urang teh. Sekolah. Nasi ojak mana? Naon ka urang? Urang teh sekolah. Hah, eta mah manehna we daek. Bayang-hayang nyalakun ka urang mana mah. Atuh. Jaru diapakeun oge mana? Tah, saya teh haleh eta mah. Batur gering diapakeun. Mana sih ngajakanan? Naon ngajakanan? Nyalakun ka urang, urang mah teu naon oge. Bau rokok sih ya. Nah, urang mah teu ngarokok. Eta meureun teh durukan oyok. Lain ieu mah rokok. Nah, urang mah teu ngarokok. Waduh. Awas coba maneh. Nah, untuk nonton oge. Tuh naon eta? Naon? Ieu mah urut batur yok. Urut batur tingali. Bukan disapukeun. Burung kene. Itu tuh urut batur eta mah. Mane mah sih masih ngarokok kene, Jang. Nah, untuk oge ah. Mane mah mau si entuy diha. Nah, mah mau naon yok? Mane? Mane sok ngarokok tapi tuh ngajakan batur atuh. Tuh urang mah ngajakan batur. Eta buktina ieu dua. Eta mah sih mana ada lain rokok eta mah. Nah, emang urang teh bodoh. Tuh tinggalin lain rokok eta mah. Mane mas ya? Mane oge. Nah. Mane ngiluan teh. Teu kareuk datang keur ngarokok. Saya balik ah. Tuy, mane ngarokok teh? Tuh urang minum aja tadi. Mane waduh. Bener. Bijakeun ku urang ka ibu mane. Di anak jauh. Di nya bae ke urang bejakeun ka bibina. Ka Mama Siwati, ke Mama Siwati ngomong ka Mama Mane. Tekudu lah yok, tekudu lah yeuh. Urang balik yeuh. Mau balik ah. Balik. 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 Mane ngarokok teh waan. Teu urang mah ngarokok. Gening tadi antui ayah didinya nya. Sareng A Ojak. Terus masih ngangge acuk sekolah deh. Heuh nya. Cenah cek Ojak eta bari dianterkeun. Tapi henteu. Apa bener kitu nu dicarioskeun ku Oyok? Anti teh henteu nepi ka sekolah, terus diajak kana teh ku A Ojak. Tapi da asa teu percaya. Nyanya. Da A Ojak mana rasa ante jalmina bager nya. Nyantos we kita tanyakeun. Nyantos atuh ke kuati we. Yuk. Hah, Mang. Doi. Gini tos uih sakola teh. Atos, Mang. Nah, bener wayah kieu uihna. Bener wayah kieu. Terus surat sakit Arul tos didugikeun ka ieu ka guruna. Oh. Atos. Anu aras. Bener, Mang. Terus guruna teu nyaris nanaon? Hah? Nya kitu weh. Oh. Ya nuhun atuh kitu banyak. Nuhun. Emang Bapak ngarep eta nya balasan ti gurunya? Nya atuh aya balasan gitu kan hade marang guru teh nya. Mau dibales teh kitu mah.
Tapi tos duginya suratnya. Atas, Pak. Ya. Syukur atuh nuhun atuh nya, kitu mah nya. Atuh, Pak. Ya. Pada we aya Pang ya. Iya, mangga-mangga. Ya, assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Juga Utep, di, si Utep, samperkan yuk mah, ayo tuh, biasa tuh Wati, biasa, ayo mas, Utep ku naon, gini nyalira, tuh Wati, tuh mas, cuma coba tiga terang untuk masuk ke Helihira. Tadi Mar meninggal wawan sarang Aojak dak nyawatinya nya. Aduh Utep moyong nyalira we teh Mar. Utep tos diseseulan nya ku Aojak. Saleres nama Utep ge nya tos diseseulan ku Aojak. Kunaon atuh Utep bisa nepi ka di seselanku Aojak? Aojak teh yang ke Utep ngerokok. Yang ke satu Utep yang sedih wae. Pas Utep matang sedihnya, ya? Utep, ya? Hup, entah selanya, pokoknya sampai jumpa di episode berikutnya.